Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon. Allahumma salli wa sallim wa barik alaih. Ya Nabi salam alaika. Ya Rasul salam alaika. Ya Habib salam alaika. Salatullah alaika. Anta syamsun anta badrun anta nurun fawqa nuri anta anta misbahus suduri. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi. Ikhwan fiddin, hadirin wal hadirat, Bapak Ibu, siswa dan siswi MTS Ar-Rahmah yang saya cintai dan saya banggakan. Berhubung waktu telah menunjukkan pukul 8:40 dan pada hari ini sesungguhnya saya beserta guru kita Pak Ustadz Muslim ada jadwal pembinaan penyuluh agama Islam yang bertempat di Al-Ikhwan. Maka insya Allah pengajian ceramah saya akan batasi dan tidak akan lama, paling duit katabuh 12. Wios lah bisa kedap duit katabuh 12. Berhubung saya akan ada acara lagi pembinaan penyuluh agama, maka insya Allah tausiahnya ceramahnya tidak akan lebih dari 1 jam, insya Allah. Dan memang pengajian semacam ini yang namanya Rajaban Muludan tidak harus lama. Yang harus lama itu ngaji di pesantren. Naon cenah? Ngaji di pesantren. Iya sadena sambil mondok enggak? Enggak. Di sini ada pondok pesantrennya enggak? Ada. Ya. Jadi mayoritas tidak mondok itu. Nah, Neng aranjeun ya. Saya sarankan, Bapak sarankan sambil mondok di dieu. Lamun didudak hiji capek, anu kadua hamur duit saban poe kudu ngongkos leres teh. Coba di dieu di pesantren wah sadayana segalanya terjamin. Makan tos disiapkeun leres teh. Itu acuk raksukan tos disetrika leres teh. Terus disetrikana nya kumaneh sorangan. Alhamdulillah di pesantren maraos neng sholat berjamaah, naos berjamaah, naos Quran berjamaah, talaran berjamaah, masya Allah. Atuh cenah kumaha di pesantren mah mau bisa tiktokan cenah. Aduh katingali ieu mah beungeut tiktok ya. Ya beungeut snack video ya. Ya Allah, barudak zaman ayeuna karesep teh tiktokan aja snack video. Eta da lalaguana teh lain talaran alpiah atau jurumiyah lain TikTok. Jame kodasi menjame marakedasi. Ya Allah, arame meci mengara marake moci goblok.
Jangan naonan ngalamun model gitu hardina leres deh. Kalian mau tiktokan silakan, mau snack video silakan, karena memang kalian ini generasi milenial harus menyesuaikan diri dengan kemajuan zaman leres deh. Akan tetapi konten yang kalian bikin harus positif, yang kira-kiranya bermanfaat. Dan untuk para rubuh yang joget-joget ebot. Ya Allah, TikTok kan silakan, snack video silakan, mau YouTubean silakan. Bahkan mah aranjeun kudu boga target. Lamun gaduh YouTube harus sampai monetisasi. Punya TikTok harus sampai monetisasi. Snack video harus sampai monetisasi, menghasilkan, mendatangkan duit. Dan ieu mah mulian wae pulsa jeung kuota saban minggu saban bulan. Meakeun duit kita mah. Leres teh? Nih perlu kalian tahu, orang tua kalian hese neangan duit teh. Jangan dikira gampang hari ini, apalagi musim corona kieu Covid-19 mesti hese. Leres teh? Naon cenah? Hese. Leres teh? Maka kalian harus cerdas, kudu boga nurani. Sing ingat, orang tua kalian mencari uang itu tidak gampang, tidak mudah. Anu ngojek, anu macul, anu kana bangunan dan sebagainya. Bahkan kalian harus lihat orang tua kalian ketika bekerja, kalian teh ditinggalikeun kieu, tinggalikeun kuluna, tinggalikeun tong keur papanasan, keur macul tinggalikeun ku aranjeun. Agar ngangkutan batang, ngangkutan kesing tinggalikeun. Ya Allah, Bapak Abdi. Sampai tertanam kesadaran di dalam hati, ya Allah, geuningan milarian artos teh pun Bapak teh hese nepi ka hulu berjawa. Pokona abdi ya Allah nekat arek dinges ngaji, dinges sakola itu. Leres teh. Kalian harus punya tanggung jawab terhadap diri pribadi, harus punya tanggung jawab terhadap keluarga, harus punya tanggung jawab terhadap masyarakat. Dan hakikatnya kalian harus punya tanggung jawab pada Allah Subhanahu itu. Ucok ayo si Ucok di dia, ayo si Ucok ulah sare si Ucok itu. Masya Allah, namanya orang beda-beda. Aya Ocok, aya Ubed, aya Somat, leres teh. Malum di Sunda, si Acong. Di ngaranan nya Dadang. Dipanggil dengan orang Sunda. Di ngaranan Todi dipanggil si Entot. Budak leutik di ngaranan Todi dipanggilan Entot. Asup ka SD guruna ditaros jang sahana teh Entot. Atuh peperedeyan ibu guru Gusti Entot. Upami bobo sok sareng saha ujang, sareng bapak sareng mama sakamar muhun. Sasarengan dina kasur muhun, bapak di belah atuh, mama di belah kenca. Ieu bapak, ieu Entot, ieu mama, bapak Entot mama. Ya Allah, orang Sunda Gusti Alhamdulillah. Kalian harus bangga, kalian harus bangga punya nama Ibrahim, Yusuf dan lain sebagainya ya. Tapi kalau nama kalian dari Asmaul Husna ulah sok disebutkeun misalnya teh Rohman. Pokok ngaran di ngaranan Muhammad Rohman teh ngaran ulah disebut Rohman, sul ada beda. Teu naon ngaranan budak ayeuna ku Asmaul Husna. Ngan bedana sunnahna dan seharusnya tihareutna kedah aya diawali dengan Muhammad bisa ngarah ke sul adab. Ieu mah Khalil Muhammad Khalil itu si Khalil. Muhammad Ibrahim seperti Ibrahim. Bahkan begini Ibro. Ya Allah. Ya.
Tidak usah lama pengawasan dina model kieu rojaban muludan. Yang harus lama itu di pesantren. Kalau kalian ingin mendapatkan ilmu yang bermanfaat, upami kalian ingin mendapatkan ilmu anu seueur bari manfaat, kedah lami mondokna ulah sakedeung. Ieu mah asup Januari Februari keluar, arek menang ilmu kumaha atuh. Leres teh. Cadu tah moal ngabebeunangan moal lamun cuma sabulan. Boro-boro sabulan 1 tahun masa teh enggak bakalan dapat apa. Paling oge na gagaro hungkul. Leres teh. Gaduh pengalaman naon cenah ngulum kastrol. Ya Allah. Sing lami di pesantren teh itu ngarang menang ilmu. Tak model kieu mah rojaban muludan tidak harus lama lah. Sakedak poe. Anu kedah lami mah di bahasa Arabnya adalah tulus zaman. Saur Imam Syafi'i, kalau kalian ingin mendapatkan ilmu yang bermanfaat, maka harus tulus zaman. Tul ari tul teh panjang. Mantak aya jalan tol. Sabab anu nyieuna lalaki. Lamun nyieuna awewe mah jalan. Ya Allah. Alhamdulillah. Berhubung waktu durasinya paginten kontrakna sakedan ya. Kita langsung saja kepada hal yang pokok ya. Ikhwan fiddin, ibu bapak, siswa dan siswi MTS Al-Rahmah yang senantiasa mengharapkan ridha Allah Subhanahu wa taala. Isra wal Mi'raj dalam sistem akidah termasuk pada usul diniyah, yaitu perkara-perkara yang usul, perkara-perkara yang mendasar, yang wajib kita imani, yang wajib kita percayai. Seandainya ada seorang yang mengaku muslim atau mukmin tidak mengimani, tidak percaya terjadinya Isra wal Mi'raj yang dilakukan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka dia keluar dari Islam. Murtad ditunaku kufur. Naudzubillah. Maka kita sebagai orang yang beriman, maka kita sebagai orang Islam harus percaya, harus yakin bahwasannya Isra wal Mi'raj itu benar-benar terjadi. Al-haqqu min rabbika fala takunanna minal mumtarin. Saur Allah Subhanahu wa taala bahwasannya kebenaran itu datang dari Allah. Yang menjadi justifikasi Isra wal Mi'raj adalah kepercayaan kita terhadap firman Allah di dalam Al-Qur'an. Mana ayatnya? Kita bacakan. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Sing kompak atuh ngajawab teh. Barokah sorali. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, hari ini jawabannya bareng gitu teh. Subhanalladzi asra bi'abdihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas sami'ul basir. Halon teh neng, halon teh suanten aa, halon teh jawab atuh. Lamun teu lamun halon dah senajan teu rebek gitu. Ya Allah, ieu mah candignyakeun neng. Bapak maca Qur'ana candignyakeun. Lamun geus dikaluarkeun suara emasnya, wah ngelepek tah ieu neng. Iya maka karek suara tembaga ieu. Suara emas acan dikaluarkeun. Ayat pertama surat Al
Isra menjadi justifikasi, menjadi argumentasi dalil bahwasannya Isra itu benar-benar terjadi. Bahwasannya perjalanan Nabi Muhammad SAW pada malam hari dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa yang ada di Palestina itu benar-benar terjadi. Kita harus percaya, kita harus yakin. Jangan ada keraguan sedikit pun di dalam hati kita. Fala takunanna minal fala takunanna minal mutaraddidin. Jangan sekali-kali kalian termasuk orang-orang yang ragu. Jangan sekali-kali kalian termasuk orang-orang yang meragukan bahwa Isra wal Mi'raj itu benar-benar terjadi. Al-haqqu mir rabbika fala takunanna minal Percayakah Isra wal Mi'raj ayah? Percayakan ya Rasulullah SAW Isra dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa yang jauhnya jaraknya 1.500 km. Apabila dari Mekah ke Palestina dengan berjalan kaki itu sampai 60 hari, upami numpak onta itu sampai 40 hari. Dan zaman hari tak macan aya embis. Jadi mun ti Mekah hari ke Palestina teh osok numpak onta. Daun embis di ditu zaman hari tak mah anu sok bapak tak embis. Itu aya nu apal bahasa Arabna beus aya? Naon bahasa Arabna beus? Tadi Budiman. Kita bahasa Arab. Terima jasa. Ya Allah, kalian nih belajar di sini osok belajar bahasa Arab kan osok. Sing hayang bisa bahasa Arab teh sama bahasa Arab teh bahasa surga, leres teh. Al-Qur'an dengan bahasa Arab, wahyu Allah dengan bahasa Al-Hadis, sabda Rasul itu bahasa, salat pakai bahasa, ada salat nonton pakai bahasa Sunda. Waras salat pakai bahasa Sunda. Sing bisa. Apakah harus belajar bahasa Arab saja? Tidak, silakan kalian bahasa-bahasa yang lain. Bahasa Inggris silakan, bahasa Cina silakan, bahasa Jepang silakan, bahasa apapun silahkan kalian pelajari. Karena itu semua adalah ilmu dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kan keren lah tema aina siswa dan siswi ar-rahmat jago bahasa Arab. Wah keren. Juara pertama pidato bahasa Arab dan bahasa Inggris di Tasikmalaya adalah siswa dari MTS Ar-Rahmah. Bangga leres. Bahasa Cina aya bisa di dia aya. Aya. Cina bahasa Cina na peuting. Ya simpuri maki kieu ogenan jago bahasa Cina. Penting bahasa Cina na cangsiang. Rada burang saltik carang cangtiang. Ceuli bahasa Cinana liang cong. Lamun aya doma lepas cincang cang. Anu keto gawe cang cincang. Kumpu ompong tong tuang cang tang muncang. Lamun modal mencret wae tong tuang sing kanggung. Kalian pelajari bahasa-bahasa yang lain. Ulah bahasa Arab unggul teu haram leres teh. Ngan pedana lamun kieu ari bahasa Cina meuni kuatas bener-bener belajar. Bahasa Inggris sampai ke maksimal belajar. Ari bahasa Arab diantepkeun goblok eta. Leres teh. Naon cenah? Naon cenah jang? Renceng. Itu Masya Allah. Nah kalian harus yakin, harus percaya. Yang namanya dari kota Mekah ke kota Madinah 1.500 km. Lamun numpak kana onta eta teh 40 dinteneun.
dilaksanakan ku Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam satu malam saja. Wah, atunya ngaran orang-orang kures harita lolobana anu kafir atau bagi kafir teh anu tadi nanya jelma gelo teh jelma edan karena Nabi Muhammad geus jelma nyebut lagi geus jelma wali geus jelma teu dan lain sebagainya kanjeng Nabi Muhammad anu iman ragu setelah ragu menjadi kafir naudzubillah masya kalian harus yakin karena ini justifikasi bahwa Isra itu dilaksanakan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam satu mana dalilnya? Tinggal di Al-Qur'an asra bi abdihi lailan satu malam henteu sugan filayalin asra bi abdihi filayalin ari lailan teh kan sekatna teh mufrad leres teh naon ari mufrad teh naon ari mufrad teh jang ari mufrad aya isim mufrad aya isim tasniyah aya isim jama' ari isim mufrad naon ieu teh ngaharulang jiga anu leungit KTP euy ya isim mufrad teh isim yang menunjukkan singularitas tuduh kana makna hiji lailan sapeuting ari isim tasniyah tuduh karena ari isim jamak banyak plural. Di sini dalam surat Al-Isra ayat 1 lailan satu malam. Bagaimana mungkin Nabi Muhammad SAW melakukan perjalanan sejauh itu dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa dalam satu malam? Sabab anu ngaberjalankeunana adalah Allah Subhanahu. Jadi anu Isra teh lain Nabi Muhammad teh, tapi Nabi Muhammad diberjalankeun ku Allah Subhanahu. Mana dalilna? Subhanallah. Ari bahasa subhana teh merujuk kana pelakunana teh adalah Allah. Leres deh. Subhana merujuk karena pelaku nate adalah Allah jantan. Allah adalah pelaku aktif dan Nabi Muhammad adalah pelaku pasif diberjalankeun. Simpuring ti paseh ka dieu ka Gobras nembe ka dieu teh kirang langkung 15 menit atau 20 menit. Aya sireum dina kopea simkuring ye di dieu aya sireum ari sireum leumpangna sakumaha sireum anu kabayang ku aranjeun sepengetahuan kalian leumpangna sakumaha gancangna sireum pipase ka dieu sireum 15 menit nepi ka dieu sireum pipase ka dieu 15 geuning nepi ka 15 menit ka dieu sabab milu jeung dewek numpang karena kopea dewe nepi ka 15 menit aku cintai itu leres teh. Jadi pangapunten kalau berbicara Allah yang memberjalankan Nabi Muhammad tidak ada yang mustahil leres teh. Sabab Allah anu maha kuasa urang beunta dibentakeun ku Allah urang ngalengkah dingalengkahkeun ku Allah urang dahar kakuatanana bisa mukakeun sungut membukakan mulut itu adalah ku Allah. Urang pinter bisa belajar teh ku Allah. Kade. Kudu yakin segala sesuatunya adalah oleh Allah Subhanahu. Lailan kenapa Isra wa Mi'raj itu harus terjadi pada malam hari? Ada rahasia di balik itu. Pangapunten, naon rahasiana? Sabab lailan upami dina kacamata tasawuf mah lailan teh kan hartosan lailan naon jang? Naon hartosan lailan malam. Malam itu berkonotasi pada pengertian gelap, buruk, kesesatan dan kemaksiatan. Leres deh. Yang namanya malam memiliki konotasi
apa sih makna keburukan, kemaksiatan, kesesatan, leres teh?